Para mitra kaum dangu, kocapkeun wanci tunggang gunung di lembur Cikarang. Kacida matak betahna para wargi ari sabab kaayaan meuni bengras, hawana seger jeung dibeberah ku recetna sora manuk anu matak waas. Tetempoan plung-plong kaunggal madhab lantaran lembur matak ngebahe ngalir lemburna. Dihapit kudua walungan anu saterusna ngamuara kahalerin lembur di tengah pasawahan umpluk aplak. Belah kulon walungan Cipater anu huluna ti Gunung Sundul, sedengkeun anu ngocor ti belah wetan ngaranna walungan Cibuluh. Nu huluna di Gulung Haur eta dua walungan patepung kalerin lembur. Ngahiji jadi walungan anu gede jeung caina tari. Kahilirna katelah walungan Cibuluh sabab eta nu disebut indungna. Harita dina mangsa tunggang gunung kaparengan langit telenglang. Atu matak betah